Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aturan wilujeng patepang dangu kepada wargi sadayana, wilujeng patepang deui sareng simkuring aljunta tea. Dina acara anu maneuh nyata dongeng Sunda dina channel anu maneuh. Dina danget ieu Kang Junta baris ngadadarkeun hiji carita dongeng anu ngabantun judul Wanoja di Tengah Talaga bagian anu ka-10. Satu acan dikawitan sakumaha biasa Kang Junta sajangemutan kasadayana para wargi kade hilapnya diantos rojonganana ka ieu channel ku cara subscribe, like, share, and comment. Oge anu parantos subscribe Kang Junta ngahaturkeun nuhun anu saageng-agengna mugi kasayan sadana teh sing kenging panguwalasna teh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hatur nuhun. Mugia atuh ieu kupidangan dongeng Sunda teh sing ngajantenkeun panglipur kana kolbu, pangmeberah kana manah, sing janten rencang kangge para wargi sadayana dina enggoning ayeuna ngajalankeun aktivitasna sewang-sewangan. Hapunten anu kasuhun sataasana bilih ieu bilih kirang ayeuna sugema dina sagarupina margina kalarasan eta nuju usum hujan pangitanya sami panginten di wongkon sadana palawargi oge janten ieu Kang Junta teh rada kasarang panginten sakadiknya gitu. Apunten anu kasuhun boh pilih girang tumaninah bilih kirang raos ka kupingna tapi moga-moga sing ulah ngajantenkeun ngirangan ieu nya tina sagarupina rupinong kawitan waenya ieu episode dina anu ka-10 dina dongeng Sunda anu judulna Wanoja di Tengah Talaga. Dina episode anu dipayun Kang Junta parantos medarkeun carita yen ijawara nini-nini teh sanggeus da kahadiranana katohian ku ieu Wanoja terus we manehanana teh meunang panarajang ti ieu Wanoja nepi ka kerap tuluy-tuluyan teu meunang ampun. Anu antukna ijawara nini-nini teh kateter jajatena kawalahan ku ieu pangawasana Wanoja di Talaga. Sanggeus kitu terus we ieu jawara nini teh sumerah tunduk minta ampun ngaku eleh dirina ka ieu Wanoja di Talaga. Tah rek dikumahakeun cenah akhirna ieu jawara nini teh ku ieu Wanoja di Talaga jeung saha cenah ngaranna eta jawara nini teh jeung boga maksud naon cenah eta jawara nini teh datang ka eta Talaga. Mangga ayeuna urang lajengkeun deui ieu lalakon dongeng teh dina bagian anu ka-10. Sumangga kasadayana wilujeng nongton sareng wilujeng ngadangukeun. Sanggeusna ijawara nini teh karat kateter jajatena ku ieu Wanoja terus we dirina taluk sarta ngaku kana kaunggulanana ieu ilmu panamu pangawasana ieu Wanoja. Tuluy we ijawara nini teh serah bongkokan masrahkeun hirup jeung paehna dirina ka ieu Wanoja di Talaga.
Ari ieu wanoja di talaga ningali sikap jawara nini-nini jigah kitu teh lain ngajadikeun lelar amarahna, tapi kalah beuki muncak ngagidir. Kusabab ngarasa diulinkeun dirina ku ieu jawara nini-nini, anu mana ieu jalma teh teu boga ilmu pangabisa anu unggul, tapi geus kumaha ngintip tur ngulampreng ka eta talaga. Terus we ieu wanoja di talaga teh nyarita nanya ka jawara nini-nini. Saha anjeun? Jeung boga maksud naon ka dieu? Jawab. Kitu pokna ieu wanoja di talaga teh nanya kalayan ku bahasa anu ringkas tur tegeung. Bari mun carang panona malongsekeut ka jawara nini-nini. Atuh ieu jawara nini-nini teh ditanya seperti kitu teh, terus manehanana ngajawab bari pupureungisan nahan ka nyeri. Kusabab kakeunaan ku panarajang ti wanoja di talaga tadi. Ngaran kuring teh Nyai Tenung Sewu Nyi Mas. Kuring datang ka dieu talaga teh estuning tengah haja. Ampura kuring Nyi Mas. Bisi Nyi Mas geus ngarasa kausih ku kehadiran kuring. Kitu jawab ieu jawara nini-nini teh anu tetela geuning. Ngaran ieu jawara nini-nini teh nyaeta Nyai Tenung Sewu. Ari ieu wanoja di talaga sanggeus manehna ngadenge jawaban ti ieu jawara nini-nini atawa Nyai Tenung Sewu teh, terus manehana nyarita deui ka ieu Nyai Tenung Sewu bari ngangkat leungeunna anu katuhu terus didamprakeun bari jajampean kegerenengan. Geus kitu jolting ti mana datangna ujug-ujug aya hiji barang anu ngabarasat tina dampaleungeunna anu nyampak dina dampaleungeun ieu wanoja teh. Jigah tusuk konde anu leutik sagede jarum sarta warnana koneng emas semu beureum. Lantaran anjeun geus kumawani ngulampeng ka ieu talaga, mangka wayahna anjeun kudu dihukum ku kuring. Anjeun kudu cicing di ieu talaga sarta ieu pusaka kuring anu ngaranna Jarum Panglemah Sukma bakal diasupkeun ku kuring kana dada anjeun. Ieu bakal cicing di antara paru jeung jantung anjeun. Lamun anjeun kumawani kaluar ti patempatan atawa coba-coba ngaluarkeun tenaga jero anjeun, mangka ke akibatna bakal parna. Beh dituna anjeun bisa ngelepaskeun nyawa kusabab keampuhan ieu pusaka kuring Jarum Panglemah Sukma. Ye geura tarima ku anjeun. Kitu ieu pokna wanoja di talaga teh bari manehna ngadorongkeun leungeunna anu katuhu ka ieu dadana Nyai Tenung Sewu, nyaeta ngasupkeun pusaka ieu wanoja Jarum Panglemah Sukma kana jero dadana Nyai Tenung Sewu. Mangrupakeun hiji hukuman ti wanoja ka Nyai Tenung Sewu kusabab geus kumawani ngulampreng ka talaga. Atuh ieu Nyai Tenung Sewu menang perlakuan saperti kitu teh ti ieu wanoja, dirina ngan saukur pasrah narimakeun kana ieu kaayaan. Meureun ieu geus nasib dirina kudu ngarandapan kajadian saperti kitu. Dirina menang hukuman ti wanoja kudu cicing di eta talaga dina waktu anu teu bisa ditangtukeun teuing sabaraha waktu lilana. Sanggeus kitu terus we ieu wanoja teh ngapelesat indit
ninggalkeun ieu Nyai Tenung Sewu anu dina kaayaan tatu jero anu parna. Keun ayeuna urang kantunkeun heula ieu Nyai Tenung Sewu anu menang hukuman ti Iwanoja di talaga nyata kudu cicing di eta talaga bari dina kaayaan tatu parna tur dirina menang ancaman ti Iwanoja di talaga nyaeta dina dadana ieu Nyai Tenung Sewu teh disimpenan jarum panglemah sukma pusaka eta Wanoja. Ayeuna urang nyarioskeun heula ieu lalakon Sambara jeung Mang Kisrun anu keur aprak-aprakan dipiwarang ku Ama Eyang Mirsa pikeun neangan awi keur ngagantian pager bumina anu ancur sabab diruksak ku Mang Kisrun. Anu pernahna marana teh dihandapeun eta talaga arayana teh. Ari ieu Sambara salila lumampah teh teu woleh we bibirna teh baseuh teu eureun tina sholawatan. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sanes Den di kuping-kuping kita tadi ku Amang di kawit orang angkat aden mah teu liren gegerenengan we nyanyian hahaleangan lagu naon eta teh Den? Sanes lagu ieu mah Mang tapi sholawatan. Oh sholawatan teh naon Den? Mendiraoseun kitu ka kupingna ku Amang. Ari sholawatan teh Mang hiji puji-pujian ka Kanjeng Rasul anu mana dilebetna aya doa sareng pangharapan ditujukeun ka Kanjeng Rasul salaku wasilah atau perantara anu ngahubungkeun urang ka Allah ku cara ditembangkeun supaya timbul kana hate urang teh leuwih-leuwih ngagungkeun ka Kanjeng Rasul jeung tambah-tambah mika cinta ka Rasulna Allah. Anu dipamrih ku urang teh Mang nyata sanes nyata syafaat pitulungna ti Kanjeng Rasul. Oh gitu Nen. Maklum atuh Nen. Amang mah jalmi bodoh. Janten tatarang. Hapunten we nya Den. Ari eta Den. Nah hadat kedah ka Kanjeng Rasul heula. Nah teh langsung we ka Allah atuh ngadoa mah. Ari nu kitu teh sanes musyrik Den. Margina urang teh nyuhunkeun tulung atanapi ngagantungkeun pangharapan kanulian sajabati ka Allah. Ih ari Amang ieu mah teu musyrik Mang.
Sabab ari mau sholawat teh eta tos dipiwarang ku Allah. Malihan mah aya kateranganana oge dina Al-Qur'an. Surah Al-Ahzab ayat 5 genep anu unggalna sabatos kieu mang. A'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Shadaqallahul 'aliyyul 'azim. Wa balagha rasul habibul karim. Wa nahnu 'ala dzalika minasyahidin wa syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Anu pihartosenana kirang langkung sabatos kieu mang. Wallahu a'lam bimuradi bidzalik. Saestuna mantana Allah sinareng para malaikat na eta bersolawat ka Kanjeng Nabi. Jalma-jalma anu ariman salawat aranjeun ka Kanjeng Nabi sarta ucapkeun salam kalian pinuh panghormatan ka anjeunanana. Tah kitu mang kirang langkung sareng ari perkara nyuhunkeun tulung ka Kanjeng Rasul eta sami dipiwarang ku Allah kaunggal dina Al-Qur'an surah Ali Imran ayat 31 anu sapertos kieu mang unggalna teh. A'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Shadaqallahul 'aliyyul 'azim. Wa balagha rasul habibul karim. Wa nahnu 'ala dzalika minasyahidin wa syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sami anu pihartosenana kirang langkung sabatos kieu mang. Wallahu a'lam bimuradi bidzalik. Bezakeun he Muhammad, lamun aranjeun mika cinta ka Allah mangka tuturkeun kula niscaya Allah bakal mika cinta jeung ngahampura dosa-dosa aranjeun. Allah teh maha lautan hampura tur maha asih. Tah kitu mang jadi intina urang kudu sering mau sholawat ka Kanjeng Rasul teh daya sanes supaya dina tindak tanduk segala rupana kahirupan urang teh aya dina kaberkahan jeung aya dina pangjaga pangrisana mantana Allah subhanahu wa ta'ala. Kuwasilahna paduka nu agung baginda anu mulia nyata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam margina Kanjeng Rasul teh kakasihna Allah anu paling dipikadeudeuh ku Allah langkung-langkung di antara sadayana dadamelanana. Moal aya ieu sadayana dadamelan Allah nya kaasup urang sadayana bangsa manusia upami teh Kanjeng Rasul mang margina Kanjeng Rasul teh anu pangpayuna diciptakeun ku Allah tinggawitan mangrupi nur anu jadi cikal bakal dadamelanana Allah nya eta sabab diantara sakabeh sabab. Janten Kanjeng Rasul teh diciptakeun pangpayuna ku Allah tapi dilungsurkeun ti pengker di antara para nabi sareng para rasulna Allah. Janten mang sakedahna jeung kaetang wajar upami urang teh nyuhunkeun tulung ka Allah ku cara muntangkeun wasilah ka Kanjeng Rasul. Tah kitu eta teh mang. Oh kitu den kahartos atuh pami kitu mah ari eta den ari berkah teh naon hartosna. Oh ari berkah teh mang nyaeta barokah atanapi hartosna teh tambih-tambih dina kasayan. Kunaon di urang basana bet jadi berkah sabab dicanak tina kata barekah atau ngagedean.
nyaeta nambahanana gede dina bentuk ukuran ngalewihan dina bentuk ukuran anu asalna. Jigah urang ngagoreng kerupuk geuning mang asal nama pan pas atah nama leutik, tapi pas digoreng ku urang teh jolo barekah we ngagaradean. Tah kitu mang data mah bisa disebutkeun tina bahasa kirata, nyata dikira-kira nyata anu teu nyulayaan atanapi akur tur loyog sareng bahasa-bahasa Quran. Tapi tetep sok sanaos kitu urang mah mang teu kengeng sambarangan ngarobih ngirangan komode ngalangkungan kana bahasa-bahasa Al-Qur'an atawa katerangan-katerangan dina aturan agama, kacuali eta sumpingna tina lisan para ulama anu mulia. Tah kitu mang. Oh kitu nen kahartos aya masa sakedik-sakedik ku emang den. Bener teh salah emang nuturkeun aden teh lah. Lami kalamian mang teh janten terang dina bag-bagan agama. Memang aden teh pinter pisan lah dina ilmu agamana. Kayung yun pisan mang mah den. Keur mah aden teh tos kase, pinter agama, soleh, saya dina akhlak budi pekerti, ahli ibadah, ahli ilmu kanuragan, gagah, cerdas, sakti, mandraguna, kaya tangto sampurna aden teh lah. Upami emang ningang di istri mah pasti emang tetos bogoh ka aden. Atos-atos mang tong kalalangkungan ting nanaon teh teu aya deui puji-pujian anu hak ditujukeun eta angin kanggo Allah sareng Rasulna. Da abdi mah saha atuh mang? Iwal ti manusia biasa anu teu ngagaduhan daya sareng upaya, teu waleh cicing dina kabodohan anu teu lepas dina kasalahan sareng poho salaku insan anu tebih tina kasampurnaan, kacuali ku pitunjuk sareng pitulungna Allah. Sadayana naon anu aya di abdi eta samata-mata karena kudrat sareng iradatna Allah. Ieu mah sadayana mung saukur titipan ti Allah mang. Abdi mah teu maos ngagaduh-gaduh, teu kumaha teuing bade ngangken-ngangken mang atos teu kenging kalalangkungan teuing nanaonan teh. Alah aden mah nguping cerisan aden saperti kitu teh puguh we mang teh asa beuki geugeut wae ka aden teh lah. Kitu pokna ieu mang Kisrun teh nyaritana meuni manja aluman aliman bari montel we kasambara. Geus kitu terus we ngagabrug ka sambara bari ngarangkul pageuh ieu kana awakna sambara. Atuh puguh we ieu sambara teh dikitukeun ku Mang Kisrun. Jigah kitu teh dirina ngarasa kaget anu kacida. Terus we ieu sambara teh gugurin jalan awakna. Hayang bisa ngalepaskeun dirina tina rangkulan ieu Mang Kisrun. Anu tipe parakat pageuh ngarangkul ka dirina. Sanggeusna ieu sambara teh dirina bisa ngalesotkeun awakna tina rangkulan ieu Mang Kisrun. Terus we ieu sambara teh luncat indit lumpat ninggalkeun ieu Mang Kisrun. Atuh puguh we ieu Mang Kisrun teh kusabab ngarasa ditinggalkeun dirina ku sambara. Terus we gogorowokan ka sambara gagarawan bari lumpat budak sambara. Tanpa dipika sadar ku ieu anu duaan nyaeta ku sambara jeung Mang Kisrun. Anu sabenerna mah ti mimiti maranehna anjog ka eta patempatan jeung sawaktu maranehna anteng ngarobrol teh aya saurang jalma anu nyerangkeun ti kaanggangan.
merhatikeun ku paningali anu seukeut ka ieu anu duaan kalayan tali ngintip-ngintip tinu buni jigeh anu ngakalakeun nunggu-nunggu kasempetan ngadaguan barongoh ieu sambara jeung Mang Kisrun. Waktosna seet rupina sakitu heula carita dongeng kanggo dangat ayeuna anu ngabantun judul Wanoja di Tengah Talaga bagean anu ka-10. Tah saha cenah eta saurang jalma teh anu nyarangkeun ka sambara jeung Mang Kisrun jeung boga maksud tujuan naon cenah eta jalma teh jeung kumaha cenah lalakon carita ieu anu tiluan teh anu saterusna. Ke urang lajengkeun deui dina episode anu salajengna. Sim kuring aljunta teh seja undur diri ti payunan para wargi sadayana. Hapunten tina sagala pikakirangan sinareng kalapatan. Boh bilih kirang merenah tumaninah dina ngadadarkeun ieu lalakon carita. Neda agung cukup lumur, neda jembar hampurana anu ditedang. Wilujeng patepang deui ka dina episode anu salajengna. Wilujeng kantun kasadayana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.